Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jemaah urang bari ngapalkeun mah da bari saalit naon urang nalar kana pirang-pirang hadis kata Nabi ayat Al-Qur'an kangge hujah urang sadayana dina perkawis setiap urang obrolan teh nu teu menpar dina aturan-aturan agama Allah Subhanahu. Alhamdulillahilladzi amarna bil ibadah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha wa la ta'du 'ainika 'anhum turidu zinnatal hayatid dunya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ay afatul ilmi an-nisyanu wa idha'atuhu an tuhaddisa bihi ghairu ahli. Al-ayat surahul azim wallahu a'lam bi muradih. Jamaah salat subuh anu ibadah di hormat alhamdulillah kalayan aya izin Allah Subhanahu wa taala urang masih keneh dipaparinan kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala dina subuh anu ayeuna urang biasa ngumpul ngariung di tempat dina raraga mudzakkaratul ilmi ngeling-ngeling kana pirang-pirang ilmu. Mudzakarah teh nyaeta dina kalimat dzakaro atau zikir ngeling gitu, nginget-nginget. Jadi bahasana dina ngalimun urang ieu lain bade pamatahan, tapi urang sami-sami ngelingan kana ilmu gitu. Di antawisna atuh ilmu anu bade ku urang sadayana dilaksanakeun nu bade dibaca ku pribados nyaeta dumasar kembali kana Quran sinarang hadisna oge ijma para alim ulama oge kias anu parantos diringkes ku para alim ulama. Ari ijma nyaeta perkara anu geus disepakati ku para alim ulama gitu. Pada saha tu para alim ulama teh sumawana ulama anu ahli ijtihad, ahli mujahid gitu. Mujtahid sanes mujahid, mujtahid ijtihad teh artina ijtihad teh nyaeta seorang alim ulama anu dipaparinan ilmu ku Allah Subhanahu wa taala sehingga bisa ngagali gitu, ngagali kana pirang-pirang hukum ayat Al-Qur'an jeung hadisna. Sehingga terjadi akhir ayeuna ada beberapa macam panilmu, kembali karena panilmu kamari. Panilmu namun wae atuh cenah nu digali ku mereka teh. Minimal orang belajar ngaji gitu kan, kewajiban orang 12 kitab 12 panilmu gitu. Da kurang mah gitu kan teu mencapai karena target eta sehingga kewajiban eta terabaikan. Apakah kita ini tidak tahu ataupun sudah tahu? Kalaupun tidak tahu ya mungkin Allah Subhanahu wa taala merek karinganan henteu ngajadikeun beban dosa. Tapi lamun urang terang uninga wayahna Allah Subhanahu wa taala memberikan beban kepada dosa sama urang sadayana. Itu perkara ilmu agama itu emang ku urang sadayana dikatakan tidak segampang apa yang kita bayangkan dan tidak segampang apa yang kita lakukan.
ngamalkeun teh hese sebetulna. Lamun dilatih diri urang sadaya. Ari ilmu teh pengetahuan kanyaho lah gitu. Sumber-sumberna pengetahuan kanyaho urang sadaya. Nyaho mana nu bener, mana anu salah gitu kan. Dasarna tina pengetahuan. Engke timbulna tina naluri gitu. Naluri. Anu turunna eta naluri teh anu dikumpulkeun tina sanubari. Ari sanubari nyaeta buah jantung. Engke diputer deui tina sanubari teh tundeun dina otak, dina akal gitu kan. Terus berpancar gitu. Tah ieu saking maha dahsyatna Allah Subhanahu wa taala merek ka urang sadaya. Itu pengetahuan-pengetahuan. Ai sanubari teh dina kalimat sonbur gitu. Aya bahasa hate kan, bahasa kolbu gitu kan. Hate lah gitu, aya hate. Hate teh mana cenah ieu? Itu sanubari, hati sanubari. Sebetulna hati sanubari teh tina kalimat sonbur teh nyata buah sonbur gitu. Ai buah sonbur mah bentukna teh jiga jantung. Lamun ieu mah jiga kembang sirsak terang teu? Iya. Kembang sirsak kan gitu buleutna. Tah, tina kalimat sonbur, matak aya bahasa sanubari. Kalimat sonbur teh buah sonbur. Gitu. Perlu ieu pengetahuan urang sadayana. Jadi supaya ngabedakeun mana qalbu, mana hate. Antara qalbu jeung hate geus beda deui kan deh kalimat bahasana. Di mana pribadi terang. Di seorang alim ulama yang sudah mengatakan sampai saat ini semua para ajengan kiai ulama mengatakan hati gitu kan. Hati karena hati bahasa hati kok gitu. Tanpa diberikan pengetahuan secara detail jelas. Gitu. Sabab ari hate mah bisa dikatakan daging hati yaitu kan ayah hate ini ati lah gitu. Ati. Mada ayeuna urang di sisi jalan sok kalambung ningali teu mada pecel lele. Ati ampela. Gitu. Bedakeun antara ati jeung qalbu. Urang sakedik kana tasawuf bae ieu nya. Da ari tasawuf mah pagaweanna lain dohir tapi batin. Gitu. Ari qalbu mah beberapa kalimat kata tapi isina teh qalbu. Contoh seperti aya kapungkur tos dijelaskeun. Aya akal, aya ruh, aya nafsu. Aya akal, aya ruh, aya nafsu. Kade sanes nafsu amarah nya. Sanes gitu. Da eta mah eusina amarahna kabeh ge nafsu. Gitu. Alusna jelema nafsuna keur alus. Gorengna jelema nafsuna keur awon lah biasana. Urang kembali kana perjalanan ulama tasawuf anu parantos nyelam karena perkara eta. Jadi loba perkara anu kedah didugikeun di para ulama lah gitu kan, para kiai ajengan utami dina masalah penyampaian masalah qalbu jeung hati itu sudah jauh berbeda. Karena qalbu itu mempunyai beberapa nama, tapi isina teh eta saur Imam Al-Ghazali ieu ge dina kitab Ihya Ulumuddin. Sok mangagenya urang guru taroskeun. Pak, namun benterna sih qalbu sareng hate, tos kitu. Ya urang mah teu apal pada mereka. Nanti teu apal. Oke, mereka lah yang akan menjelaskan. Dan qalbu itu apa? Dan hati itu apa ya? Jarang lah gitu kan ngabahas kita. Karena apa? Berkalian kehidupan manusia itu dina hadis arba'in anu ku pribados dibuka gitu. Ternyata idza sholahal jasadu idza sholahal jasadu idza sholahat jasadu fasolahal jasadu wa idza fasadat fasajadu kullu.
gitu. Di mana-mana maslahat gitu. Di eta jalma ujung-ujungna teh wahyal qalbu sa Rasulullah teh gitu. Tah anu matakna maslahatkeun nu ngagorengkeun jeung nu ngaluskeun teh tergantung qalbuna. Ku urang dibahasakeun qalbu teh bahasa hate gitu. Padahal qalbu mah lain hate. Eusina saur Imam Al-Ghazali, urang ulah nantang ka Imam Ghazali dah. Beliau seorang ahli filosofi, ilmu kalam, ahli mujtahid gitu. Sehingga beliau sendiri menyusun beberapa bahwa qalbu teh jadi jasad qalbu fuad siri. Tah, kapanggih ini kan. Jasad qalbu fuad siri gitu. Ruh jismani ruh. Jasad qalbu fuad siri olah tuntut ruh jismani ruh ruhani sultan qudsi urang berjuang pikeun ngabaktikeun diri naon kira anu eta mah opat aya opat kode ieu kelah buka deui lah kitabna eta mah kitab kajian-kajian dina ieu naon teh kitab Fathul Arifin terus dina Hidayatus Salikin karena itu mah perjalanan jalma-jalma anu keur ngomean hatena lain hate deui we jadi kabawa keur ngomean qalbuna jadi carana teh eta tetep wajib ceuk dina kitab Tanwirul Qulub wajib bikeun jalma neangan guru anu bisa ngabimbing ka urang sadayana nu bisa ngabersihkeun kana qalbu urang sadayana ulah sampai ka terjadi ketika qalbu kita ini rusak sehingga mengeluarkan kata-kata yang seenaknya yang mungkin merasa kita ada tengah gaduhan tujuan abi guru mursid merek kata-kata mutiara dalam menjalankan manusia mah insya Allah bakal selamat tapi kabeh ulah salah sahijina ya. Hiji kata-kata mutiara nanya teu aya seorang ulama seperti itu dan dia pun sudah menjalankan seperti itu lain anu ayeuna mah aya maneh kieu ari manehan teu kitu beliau seperti itulah ketika masa hidupna kunaon ayeuna punten nya memangnya lain-lain propaganda abin itu ayeuna secara kasat mata we ku urang katingali kenapa kok orang berbondong-bondong gitu kan belajar ini di satu tempat ada apa sih harusnya kan gitu umat Islam teh ada apa sih rahasia di balik itu ada apa sih raja tapi da urang mau mikirnya keun we da kadieu ge sarua nya mangga teu lambung gitu kadieu sarua mah mangga gitu kan tergantung mangga gitu ari abi mah tetap mencari gitu kan untuk perbaikan diri gitu kan supaya urang teh salamet ke diri keluarga tetangga yang mungkin kadituna ke negara jeung agama gitu mata kata-kata mutiara kieu hiji ulah ngewa ka ulama anu sajaman walaupun seperti bahasana saingan di urangnya ulama sajaman ajengan lah gitu iya itu misalnya urang teh ya mungkin cek masalah Pak Ustad dua ajengan berarti kan iya. bisi urang teh menang julukan gitu keun we hate mah ulah resep ku dipuji urang mah lain ge ajengan yang di ustad gitu kan urang mah tukang dagang we ka sakola geus kitu hate mah gitu jadi keur nyageurkeun gitu supaya urang ulah kabawa ku eta perkara jeung urang moal istilahna moal kapanuruhan lah wah kan di dieu teh cenah aya ustad cenah gitu ada urang mah dateng ngaku ustad gitu kan teu mampu sabab ustad nu kumaha hakikiahna ustad teh gitu kan gitu dalam arti kieu ulah ngewa ka ulama anu sajaman lamun di tempat urang di kampung mana urang teh dipandang di zaman itu teh misalna teh jelema anu pendiri agama lah gitu terus aya opatan urang ulah ngewa cek guru mursid mah kitu kata hiji ulah ngewa ka ulama anu sajaman kadua ulah sok nyalahkeun kana pangajaran batu dalam arti ku urang lain nyalahkeun kalaupun kita naon naroskeun lain nyalahkeun salah eta nyalahkeun kadua ulah nyalahkeun kana pangajaran
batur katilu ulah la ilaha illallah kaopat katilu ke urang tangan deui kaopat mah ulah medal sila lamun urang kapana dalam arti cek bahasa kolot lamun urang kasinggung ulah kajengkat cicing we lamun rumasa urang ya dirinya mungkin lamun orang punya salah dan dosa gitu kan orang banyaklah istighfar supaya cager kolbukna cek guru mursyid mah lamun teu kitu ruksak terus gitu. Lamun ngarumpak kana opat perkara nu tadi hiji ulah ngewa ka ulama urang teh aya saengan undangan teh kieu ruksak gitu abi ge cak bisa sebetulna mah kitu teh ngan keur diajar we ulah nyalahkeun karena pengajaran batur. Jadi dalam arti walaupun penyampaian gitu kan, misalnya di nu mingguan gitu kan, ulah salahkeun. Adapun untuk bertanya silakan karena kita belum mengetahui silakan. Gitu. Jeung dina nyahona salahna oge tetap ada etika, ada adab-adaban. Ulah terjadi anu geus punten abi kasalahan waktu pada harita di Tangerang nya dikatakanlah gitu kan si penyampai agama teh aya tiluan urang tasing unggul moal disebutkeun ngaran si ieu karena si ieu di kampungna dalam pencarian kehidupan yang hakiki ini ditemukan dengan sendirinya lah gitu kan pada intinya cek Rasulullah gitu jelema mah wa idza fasadat jasad kullu wa idza salahat jasad kullu kitu we wahyal alqalbu itulah tempatnya dina qalbu lain dina hate ai qalbu nu tadi teh cek ulama ngaran qalbu teh hiji nafsu dua akal tilu ruh cek Imam Al-Ghazali gitu kayak aya deui pendapat anu Imam Syabdul Qadir Jailani lain deui versina tapi sami mengarah kadinya. Entah dina nadomna teh gitu. Nadomna dina kitab Sirrul Asrar mah Syekh Abdul Qadir Jailani mah kieu. Jasad qalbu fuad siri olah tuntut jasad qalbu fuad siri. Gitu jasad urang berarti jasad gitu di sini qalbu nyata tadi teh ya gitu. Fuad, ari fuad mah terdalam daripada qalbu. Siri leuwih jero deui tina. Bahasa siri rawan. Rahasia. Aya teu rahasia di urang? Aya teu? Aya. Kade sing nyaho kana diri atuh nyaho ka pangeran kumaha urang lagi teu apa. Aya fuad. Fuad anu sok nimbulkeun naon zauq kitu bahasana teh lah dina kitab teh dina kitab Sirrul Asrar. Ayo sirri mah rahasia yaitu rahasia itu rasa itulah rahasia sok aya rasa di urang aya maksudnya aduh perasaan gak enak lain dahar wae eta mah jasad ngadahar comro aduh ieu mah ada deui eta mah taku ieu aku enak enak kue tanu dituang naon rasana amis apa hasil amis lain eta mah ngan rasa masuk ayat timbul kieu aduh perasaan gak enak euy terus boga rasa kieu urang teh nyarita kieu perasaan nyarita nu tadi teh asa kurang pantes ieu lamun geus tepikeun boga rasa kadinya nyarita pun ngomong pun hati-hati narowecok pun dia akan dipikirkan dulu walaupun secara pemikiran ku eta jalma teh geus we simpel da ieu mah ceuk sirah manehna tapi ceuk bagulna henteu kitu kunaon terjadina sehingga jadi kagorengan lain dagang gorengan kagorengan sanu bade dagang kagorengan mangga gitu mending kana dagang gorengan daripada dagang kagorengan gitu ngeunah gehu insyaallah abdi tapun bojo di piwarang ku parekan saat cenah dagang gorengan insyaallah moal icalan kagorengan moal jadi masyarakat kagorengan da aya aya nu aya oge urang bersihan we gitu maksudna gitu gitu
kalimat bahasa eta. Urang dilajengkeun perkara-perkara qalbu teh banyak makna nu luas sehingga terjadilah di sebuah kehidupan kita untuk sehari-hari gitu kan. Bisa dikatakan kehidupan anu sapopoe teh gitu nah urang teh bisa manfaat nah masalah nah teu manfaat gitu manfaat atau teu manfaat atau madarat gitu kan itu nah itulah kita yang menyelami kehidupan ini. Tidak bisa kita untuk diatur dengan seseorang gitu oge lamun urang teu nyaho lain berarti ngabuka ilmu urang hayang diatur ku jalma atuh urang hayang diatur ku aturan Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah Subhanahu wa taala mere ka urang sadaya anak pengetahuan gitu kan aya kalana jalma teh berpendapat sendiri tanpa menggantungkan kepada aturan-aturan agama cek manehna teh bener gitu padahal cek agama teh lain gitu dan aya kalana gitu orang berpendapat cek tasawuf teh gitu kan misalnya cenah duit nanti mana gitu kan istilah nama ngadahar cabe oge kudu atau iraha anggeusna ibadah gitu kan yang mungkin untuk beberapa orang yang mengatakan karena belum tahu seperti itu benar padahal tasawuf hakikiyahna tasawuf hakikat tasawuf teh nyaeta keur ngabersihan qalbu itulah tasawuf itulah thariqah gitu maksudna teh kan ieu mata kurang hiji waktos pilih urang jadi di riungan ieu gitu kan di masyarakat tengah-tengah masyarakat ketika menyampaikan sebuah kebenaran ya urang ralat deui gitu kan oh ieu teh hadisna bertepatan dengan naon acara gitu kan oh ieu hadisna oh ieu acara tasakur binikmatillah oh ayatna ieu oh ieu mah acara paeh misalna gitu maot lah gitu tahlilan ya oh hadisna teh ieu we gitu hadis Quran teh ieu gitu sok insyaallah lah sarira sadayana akan berkembang lah gitu kan seringna urang nguping kieu teh engke teh bisa berbicara di depan orang banyak siapkeun we mental nah ulah mental tempe ulah mental tahu gitu ulah sampai ka naon teh grogi sebelum bertanding gitu urang siapkeun mental gitu siapkeun konsep gitu aya dina diri urang sadaya salajengna urang ngaitkeun kana eta qalbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun ieu dina hadisna teh sok sareng Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Afatul ilmi ari bahayana ilmu An-nisyanu eta poho wa idha'atuhu jeung ari ngamomorekeun ilmu antu haddasa yen nyaritakeun anjeun bihi ku eta ilmu ghairu ahlihi kasalian ahlina terus hadis nomor kedua apa tuh din ari bahayana agama salah satu eta ayat 3 fakihun fajirun kahiji jelema ngarti tapi tukang doraka wa imamun jailun jeung kadua pemimpin anu dolim wa mujtahadun jahilun jeung nu katilu mujtahid anu belegu gitu bodoh jahil bodoh juhal jahlun bodoh eta ieu berkalian dengan qalbu urang sadayana bahayana ilmu kahiji ku poho ceuk Rasulullah itu bahayana ilmu dalam arti lain bahaya ieu nu keuna kana diri urang nu tadi abdi gitu pengetahuan abdi tadi hadis ini tadi lu poho deui nah itu teh bahaya ku poho eta gitu urang teh asa repot gitu aduh kumaha gitu kan asa nyiksa kana batin teh gitu jadi ilmu teh bakal kakeunaan ka eta jalma di mana eta jalma boga ilmu kahiji ku kokohoan
bahaya. Nah, kade ku kapohoan eta urang bisa nimbulkeun kana kasalahan ku kapohoan. Laras teu? Sok ulah ayeuna mah. Aduh, nyenya hilap. Nah, berarti urang geus melakukan penyampaian yang ada kesalahan. Nah, nu kahiji, nu kadua nya eta wa idza'atuhu wa jeung ari ngamomorekeun kana ilmu teh bahaya deui ieu. Antu haddasa bihi ghairu ahli. Maneh nyarita ka jalma kanu lain ahli ilmu. Dalam arti ieu ngamomorekeun teh jadi hambur catur lebar concot geus puguh jelema teh geus dibere omong kieu teh gitu kan udah mungkin cek abi ge dibere ngarti tapi mung ngarti kita ieu nu hese mah dibere ngarti tapi mung ngarti padahal ngarti eta teh jelema teh kan ieu re bahasa teh dibere ngarti mung ngarti padahal jelema eta teh ngarti aya gitu tuh aya ya mungkin abi pribadi ulah kabatur abi ge kadang gitu ieu mah gitu kan keur belajar urang teh keur ngabersihan kalbu gitu Allah mudah-mudahan dina nalika ngamomorekeun nyepenan teh ngahambur caturkeun urang kana eta ilmu ka jalma anu lain ahlina mah tetep moal aya perubahanna ka eta jalma tapi lamun kanu ahlina mah insyaallah walaupun tidak 100% aya perubahanna 0,5% gitu. Atau kumaha kanu lain ahli ilmu mah cek Imam Al-Ghazali sareng ulama-ulama tasawuf mah lamun urang papenak jeung jalma nu bodoh kahade ulah dibere ilmu kuduna dibere naon kudu dibere akhlak anu baik misalna kieu urang teh ngariung ieu jeung jelema teh da tarang ngaji lah gitu kan ulah nyaritakeun ilmu yo gitu kan jelema teh kudu kieu kan nyaritakeun ilmu kan ulah kumaha carana supaya cenah ieu heula lah gitu mengenal carana nyata ku dengan akhlak urang gitu kan keun misalnya Allahu Akbar kalanya sekedap kantun bade salat heula keun we antep heula ku kitu we heula eta kan akhlak dalam mana teh salat teu ninggal kana sirah gitu kan masih ngambek kan majelis matara salat gitu kan gitu mun bae kalanya kantun bade salat heula dan keke manahan lagi punya kembali karena naluri punya qalbu gitu engke teh siapa tahu dengan dakwah seperti itu dia akan tergiur gitu kan yang mudah-mudahan eta oge nya eta bahaya dina nalika urang menyampaikan ilmu kepada orang yang bukan ahlina geus bisi hambur naon hambur catur lebar concot lah geus ngobrol biasa we lamun ngobrol masalah bisnis ya bisnis lah geus kitu lamun ngobrol masalah misalnya kadaharan ya kadaharan lah gitu kan jadi ulah-ulah ieu lah tah nu salajengna hadis apa tuh din salah satu bahayana dina jero agama teh bakal nimbul kehancuran agama teh ku tilu perkara ceuk Rasulullah saha wae pakihun fajirun jelema anu ngarti mungkin ku urang dipandang wah ustaz wah ajengan gitu kan wah kiai gitu tapi tukang doraka tukang lacut bahasanya eta teh ngaruksak kana agama gitu ngaruksak jamaah gitu aya nu kitu teh nya mungkin banyak lah kitu nya bukan sedikit jelema ongkoh ngarti sia eta teh sok aya bahasa gitu kan gitu kan sok aja mah teh ngarti tapi neraka gitu kan gitu da urang mah cukup tahu we lah gitu teu perlu urang diomongkeun orang gitu cukup tahu gitu aya nu masih kena terjarwa tumpandang di luar rawe gitu kan jelema ngarti tapi kada demes we gitu kan hakaneun mah gitu nya jeung amplop mah ngomong gitu bisi gitu kan ulah tidak beretika urang kok ulah jiga sidat gitu mun ek jadi jelema ajengan kiai teh ai sidat geuning di asongan hakanan mah langsung ini urang mah keun we
urang mah kieu aduh ulah hatur nuhun kios bari jeung butuh oge kan lamun dijejel-jejel karena pesak kurang heuh da kumaha gitu kan dina teu dibere misal dina dicokotna deui oge gitu kan urang mah tidak berharap untuk dikasih gitu mending keneh nganjukna hutang daripada ngarep hayang dibere batu mending nganjukna hutang urang mah aya hormat gitu oge hayang dihormat kudu dibayar itu dibayar mah tetep hormat komo deui niat nganjuk nanti nginjem mung dibayar geus ieu mah picacarekeun we gitu kan itu nanti namun hayang hormat gitu lebih hormat terhormat seperti itu namun dan bahasa pun kita meminjam jangan memaksa ulah ngarumpat rambing gitu maksudnya teh sok aya bahasa teh kieu cik nginjem lah lihat kurang sopan lamun kurang aya pangabutuh nu karaos ku abdi punten berbagai macam cara berhasil gitu dengan cara manawi aya ku bahasa manawi aya jadi urang teh teu berharap tinggi gitu karena rencangan abdi di Jakarta teu gaduh artosa perak-perak acan jaba tuang hoyong gitu kan lapar ka warung teu acan karena rencangan cari tanah kieu rencangan mah da rokokna sae gitu kan minumna teh itu mewah tetep bahasana teh abi mah ieu cenah teh pokona mah gaya we orang eta teh gitu rencangan teh padahal satpam sarua gitu kan abi teh kieu cenah teh bahasana teh pinjem duit henteu di lingkungan gitu kadituna dina negara lamun imam anu dolim anu geus bisa ngutak ngatik kana aturan ceuk Allah teh kieu ye nganggo artos bendahara masjid upami dialokasikeun kanggo tempat nu sanes jang jalan lah misalna terus jang mayar nu sejena da eta mah ranahna lain urang mah nyaho lamun erek belajar kehati-hatian urang kudu waspada gitu memakai pembendaharaan itu memang maslahat tapi kan ada tanggung jawab si pemakai sebenarnya mah kembali ke pemakai misalnya sering ieu teh dibahas ngan abi can ngahujah we jadi aya kaplingna masing-masing masalah keuangan ku margi kamari waktos boboran kamari aya duit kertas KDKM-an made kenceleng aya duit kanggo ban eta mah baitul mal itu silakan untuk dipergunakan kanggo nulungan milih aya tetanggi urang teu damang teu aya biaya tiasa nyanak tina eta nu ieu ulah diganggu da ieu mah ranahna ge ieu khusus pemeliharaan tapi lamun darurat mah gitu darurat teu sawios-wios da kulantaran naon darurat mah enggak nu ieu eueuh sementara ieu dibutuhkan sok mangga lah darurat mah aya rukhsah ti Allah Subhanahu wa taala gitu nyandak dina surah Al-Baqarah dina nalika urang lapar eueuh dahar nu halal terus aya bagong dahar we bagong teu naon fa in naon hada goiro bagin gitu kan maka lamun aya kamadaratan mah jadi Allah memberikan keringanan silakan makan ulah sampaikan nyiksa ka diri urang pikeun ka kalaparan urang mah mau bisi gitu ieu mah di tengah leuweung urang teh duh lapar udah nu halal terus aya bagong sugrak sagro paehan we beuleum we da tuan we madarat sok we bakar we guli geus barang ulah dituluykeun deui kada ada geunah dituluykeun we tuluy ka ayeuna neraka wa imamun jairun nu kaduana nu ngaruksak kana agama teh ketika seorang pemimpin mengotak-ngatik perkara hak bisa dikitu bisa dikieu maka mereka itu pemimpin yang zalim ieu nu bakal ngancurkeun kana agama kamari ngadangu teu ayeuna acara hari besar Islam digeser ngadangu apakah itu penghancur agama cek hadis mah kitu we lain cek abi cek hadis ieu mah
Keun we eta mah urusan mah ke jeung Allah we manehna. Kenapa kok enggak dari dulu? Lamun aturan gitu. Hari-hari besar tanggal merahna diundur. Gitu kan. Teu meunang kitu. Ieu teh tinu saencana oge geus sepakat. Hari besar tanggal sekian, namun merah bisa pagawe wayahna perek-perekeun we. Sugan jadi amal ibadah dititah pada waktu hari itu kuduna pemimpin ge. Hari ini misalnya gitu. Hari ini hari besar tanggal kelahiran Rasulullah SAW. Semua karyawan, semua pegawai di Indonesia harus diliburkan. Acarakeun karena kehadean, kayak pengajian gitu kan. Kayak acara syukuran gitu pada hari itu. Apakah itu jadi pahala wajib kemanehan? Jadi pahala sebetulnya. Namun kadinya pemikiranna gitu kan. Ya kulantaran lebih pintar itu ya mereka lah kajeng Allah urusanana. Wa imamun jahilun katilu mujtahidun jahilun anu sok ngerahkeun ngaizihad jalma anu bodoh nu matak ngarusakkeun kana agama. Puguh-puguh mah ieu teh haram disebut halal. Loba seperti kieu. Lah banyaklah itu di antarana anu matak ngancurkeun kana agama. Hati-hati urang beragama gitu utama-tama. Ulah neudeun ceuk urang kieu, urang mah da kulantaran diajar ngajina aya kitabna, cana kitabna. Mun aya naraskeun teh, kumaha hukumna kieu? Namanya, ya ajak urang mah da kieu. Kade hati-hati. Bisi maksud karena ayat non teh hadis nu diriwayatkeun ku Imam Ad-Dailami an Ibni Abbas. Imam Ad-Dailami nampi ieu hadis teh di Sayyid Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Sayyid Abbas teh zaman Rasulullah. Gitu. Zaman Rasulullah. Seorang khodimna Rasulullah, pelayanna Rasulullah, nu langkung caket jeung Rasulullah sallallahu gitu. Rupina penginten sakitulah ieu mah pangeling-eling tina kailmuan dina perkara anu ayat nu dibacakeun ku abi tadi, wasbir nafsaka ma'al ladzi yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi teh nundukeun ulama nuduhkeun ulama kana ieu aya teh urang sing nyabarkeun diri dina nalika urang beres salat tapi urang keperluannya urang aya ngopi ya geus ngopi lah gitu kan geus ieu dikir mah gitu kan lamun urang keperluan saja sok calik heula wasbir jeung kudu nyabarkeun nafsaka kana nafsu anjeun nafsu naon tadi qalbu geus poho di nafsu teh tadi can ulama Imam Ghazali teh nafsu, ruh, akal gitu. Itu qalbu. Wasbir nafsaka. Kudu nyabarkeun qalbu anjeun padahal kan gitu. Ngan ieu mah diri anjeun, nafsu anjeun. Alladzina ma'alladina sartana jalma-jalma yad'u anu sok ngaduan. Pina sakitu anu teh sanengikeun hapunten insyaallah saya sanes waktu urang dilanjutkeun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.